Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillah fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Para wadis kadaya, langgut payun nada pangapunten kasadayana, simkuring sejamandu acara siraman bakal talon pangan ten istri nyaeta Neng Pera, di mana anjeunna dinten enjing bade di istrenan janten pangan ten istri anu bade diakadan dina dinten enjing. Tahu kituna para sadisadaya, sadacana simkuring nada pangapunten kasadayana, simkuring teu maksad ngaya-ngaya. Ieu mah mung saukur bari ngalaksanakeun adat kasundaan anu teu aya sangkut pautna atan pisah sareng dina acara sah dina enjing akad pernikahan. Para wisadaya, mangga dipayun urang ngalaksanakeun acara ngaras. Ngaras artosna tina basa aras anu hartosna karumasaan diri anu kedah dikuras, dibersihan tina sugrining kaurumaosan diri dina kalepatan ingkang putri ka ibu kalih ramana. Di kamari bareto parantos dikawitan ku hadoro sareng tawasulan dipalar kasalametan oge kalancaran sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ayeuna waktosna calon panganten istri ngabersihan diri ngalangkungan acara siraman ieu. Mangga ayeuna ka calon pangkana istri Neng Pera waktosna kaluar ti bumi bari sapertos diaisku ibu kalih rama anu diaping ku ramana anu nyandak cacaang tina lilin teras ngawujeng ka tempat anu parantos disayawikeun. Mangga bismillahirrahmanirrahim. Shalatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Shalatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Shalatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Shalatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah Neng Pera anu diaping ku ibu kalih rama bahkan masih diais ku ibuna, mangga ayeuna urang laksanakeun ecag aisan hartosna ngecagkeun tina tanggal waler ibu kalih rama ka engkang putri, di mana Neng Pera dina dinten enjing tos bade aya anu hak nanggal waler sagarupina. Laku gitu na mangga bismillahan ibu ngecagkeun aisan dina sonten ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Teras simpen kapengker ibu. Nah, kapengker simpen dina korsi. Mangga bapak linggi sareng mamah neng salik dipayun mangga. Mohon bapak mah diluhur mangga. Mohon tosela. Alhamdulillah anu geulis Neng Pera parantos aya parantos dugi nyaeta di tempat anu parantos tangtoskeun nyaeta kanggo ngalaksanakeun siraman. Namun satu acana urang lajengkeun kana acara ngaras nyaeta sungkem ka ibu kalih rama anaking nu geulis Neng Pera munjung mah ulah ka gunung, mujak mah ulah ka sagara, dak mun gunung sok rajin rugrug, sagara sok rajin saat. Tapi munjung mah hidup teh kudu ka indung bageur, mujak mah kudu ka bapa. Dak bapa geus indung tunggu rahayu, bapa tos kantenan tangkalna darajat. Gusti Allah
parantos nandeskin gesan sadaya umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing saha umat anu teu acan kenging pangampura tina janten Ibu Ramana, maka bebendon ti Gusti Anu Maha Suci. Salalamina hamo tiasa pudar kecuali upami putra atawa nepi putri parantos sujud sumujud nyaluuh mundut pangampura kana janten Ibu Kalih Ramana. Tah dina wangkit ieu Neng Pera, wanci anu mustari pikeun hidup mundut pangampura ka Ibu sareng Rama. Minangka buktos sumujud dahji putri anu dinten enjing bade distrenan nikah, sakan tenan mundut doa restuna malah mandar kenging barokah sareng tiasa lungsur langsar sapaneja oge aya dina redona Allah Subhanahu wa taala pikeun nyubadanan rumah tangga. Bulu umbung jalan rahayu ngembat jalan kasalawaluya, bulumbung jalan rahayu ngembat jalan kawaluya, mangga karat men siraman dibuka lapat bat malah, kagutinu maha agung maulat mahasi jemkuring nitipun anak kebihkan tina cocobi tetapkan iman Islam na bagja hirup bari kuri. Nun Gusti sembahun abdi-abdi sadaya dekendat kendat muji syukur alhamdulillah wireh sugrining ginanjar kawilujengan kanikmatan piwiwit pun payapun gumelaring isim abdi sadaya Rohman Rohim saliramah manjang salalamina asih sajatining asih tanpa wilangan. Ngalangkungan dadampar sinjang anu tujuh lapis eta hiji ciri tujuh lapis waktu anu bakal kasorang dina hirup rumah tangga anu kedah sarua ikhlasna. Neng lambaran kahiji geura niatkeun ku itikad anu suci dina mayonan rumah tangga. Lambaran kadua dina hirup rumah tangga tangtos nangke mah moal nyorangan deui geulis engke mah bakal masang jeung caroge. Batur hirup rumah tangga bakal aya batur pakukumaha dina suka jeung dukana. Lambaran katilu hirup kuduna waetu niatan ku itikad anu sae. Lambaran kaopat yen dina ngambah sakara rumah tangga salawasna ulah lali aya opat madhab anu kedah ditalingakeun nyaeta kaler kidul kulon rejeung wetan. Eta sadidinten bakal kasaba dina bakal kasorang dina mayunan nyiar kipayah rumah tangga. Lambaran kalima ieu pepagon agama anu lima waktu anu ulah diluli-luli ulah dipopohokeun laksanakeun salat. Salat salat anu lima waktu pancen agung tinu maha suci anu leres-leres kedah dilaksanakeun. Lambaran kagenep ieu rukun iman dina Islam anu janten bebenteng dina rumah tangga. Lambaran anu terakhir katujuh mangga geulis eta lambang tujuh waktu kahirupan yen urang kawongku ku tujuh poe silokana Ahad, Senin, Salasa, Rebo, Kemis, Jumat, jeung Sabtu. Bral anaking Neng Pera hidup geura siap-siap miang geura payunan kahirupan anu anyar nyaeta rumah tangga. Cacatan miang mangga geura laksanakeun heula sungkem mundut doa sareng sumujud kana janten Ibu sareng Rama. Mangga geulis geura ayeuna eta amparkeun di sijang nu tadi ayeuna hidup geura mayun ka pengker ka ditu ka Ibu langkung ti payun gerak tetep pamente Ibu gelis sok
Geura teteup pamenteu ibu Pera tingali pamenteu mamah, rarai mamah ku hidep sing antep. Eta mamah hidep anu kudu dipuji-puji, dipuja-puja. Oge ayeuna Pak Irma sejamandu acar sungkeman ieu. Mudah-mudahan lebet kana ati sanu bara hirep. Hidep mangga sok sumujud sate acana, geura kumbah heula dampal sampean mama, gelis sok. Mamah dampal sampean mama kana eta teh kembangkeun, mangga anclomkeun oge kuyah-kuyah ka hidep bageur. Dua nana ibu, sok dua nana. Sok kuyah keneng bageur kumbah ku hidep. Dikumbah ku hidep. Nah teras dikumbah hiji dua tilu kali ma saatusna kitu teras kana sedekuan hidup kana tuur hidupkeun bageur eta keneh labas komna mangga sok tah sok ayeuna elap bageur dielap gelis dampal saeun mamah anu terus diseka mangga ohon teras dikocorotan minyak wangi bageur sok ulah gurung gusuh bageur sing ulah sakali teuing sok sing ieu lamokot ageu teu naon sok seueur ieu lisah wangi mah ohon atos ayeuna mamah kahandapkeun pean kahandapkeun deui neng sok sumujud kan dampal sampean mamah sok usahakeun sumujud kana dampal sama mamah alhamdulillah teu sapira nu kitu mah nya kaberat mamah di awal kahidep nepi ka ayeuna mah teu juru-juru na acan sok ayeuna hidep geura sumujud kana pangkonan mamah bari salam ka mamah mama abdi nedep pangampura ka ibu abdi nyaluuh ka ibu abdi nyamunjung kedahkeun pangampura mamah ka abdi nu teu acan tiasa mulang tarima ti alit abdi mung ngarurujit ayeuna dewasa teu acan tiasa mulang tarima mamah hapunten mamah dina dinten enjing abdi bade miang bade niat rumah tangga doakeun abdi mamah doakeun abdi mudah-mudahan abdi tiasa ngalaksanakeun nungaran rumah tangga anak king anak mamah pangampura jeung doa mamah mokungsi di penta geulis sing sanajan kapungkur hidep ku ibu di kandung anu sakitu lamina dijaga diriksa didama-dama ayeuna alhamdulillah hidep geus dewasa dur sawawa arek rumah tangga jung anak king ku ibu di jurung laku mudah-mudahan rumah tangga hidep sing teu murah hayu maka mendak kabagjaan dunya rawuh akhirat tos geulis geura ngalih karawang hidep rangkul sabeulah deui sok alhamdulillah sok ayeuna geura mayun ka bapa geulis tingali pamenteu bapa tingali rarai bapa Pera bapa parantos keluh kesah ngagedekeun hidep ngabiayaan hidep sakola jeung sajabana alhamdulillah ayeuna hidep geus sawawa arek rumah tangga sok geura basuh deui tangga dampal sampean bapa sapertos tadi ka mamah bageur sok ulah asa-asa eta dampal sampean bapa anu kedah dijungjung tinggi ku urang harkat derajat bapa aya di hidep dina poe enjing anjeun bade ngalaksanakeun akad pernikahan tos geulis geura ieu deui sapertos tadi di seka deui ku sapu tangan oge di lisah wangian deui tos sok di lisah wangian deui bageur ya Allah ya Rabbi mudah-mudahan sing sanaos gerak anu sakitu tapi mudah-mudahan bapa tiasa luntur galih
ngaduakeun ka hidep nu rek ngalaksanakeun rumah tangga. Tos bapak kahandapkeun deui sambal sampeanana. Mohon mun. Sok Neng cumujud kana sampean bapak. Alhamdulillah Neng Pera orang tersujud kana dampean sampean bapak. Mangga ayeuna geura rangkul ulah wara dirangkul bapana geulis tapi sok geura salam oge geura kana pangkonan sumujud kana pangkonan bapak. Sumujud kana pangkonan bapak. Kana pangkonan bapak, kana pangkonan tah salam. Bapak sapali bapak kana sirah murang kali mohon tah kitu. Bapak abdi nedep pangampura. Ka bapak abdi nyamuja da cenah bapak anu ngayuga. Kedalkeun pura bapak ka abdi nu bade diajar rumah tangga. Dinten enjing abdi bade pamit bade ngalaksanakeun laki rabi. Oge dinten enjing bugi bapak luntur galih kanggo ngawalian abdi. Tikahkeun abdi bapak. Oge doakeun abdi sing sanaos abdi teu acan tiasa mulang tarima. Pamudah-mudahan jaga abdi teh jugala insyaallah bakal narima sagarupi kana janten bapak. Anaking anak bapak pangampura jeung doa bapak oge mukuk hidi penta geulis. Jung anaking ku bapak di jurung laku. Bral geura miang. Indit pikeun laki rabi. Miang geusan rumah tangga mudah-mudahan rumah tangga hidep tina murah hayu mendak kabagjaan dunya rawuh akhirat. Tos geulis rangkul bapak hidep dua belahanana. Alhamdulillah subhanallah. Rangkulan putri karamakna kasaksian kurang sadaya kecelak kena cisoca mudah-mudahan ngajadikeun jimat pikeun dina Neng Pera nu bade ngalaman rumah tangga dina dinten enjing ngalaksanakeun akad pernikahan. Tos geulis duh tingali lanceuk hidep ye raka sok tingali raka hidep geulis sawios teu diwasu oge sampean raka mah. Sok sujud bae kana pangkonanana bageur. Sok sujud kana pangkonan teteh. Teteh abdi nedapi doana. Dinten enjing abdi bade ngalaksanakeun akad pernikahan. Mugi teteh luntur galih ngaduakeun ka abdi, ngajajapkeun abdi. Mudah-mudahan abdi tiasa ngalaksanakeun nungaran rumah tangga. Anaking adi teteh ku teteh didoakeun pisan geulis jung ku teteh didoakeun pisan mudah-mudahan rumah tangga hidup tina murah hayu mendak kabagjaan dunya rawuh akhirat. Tos bageur sok rangkul teteh. Bagja temen buya temen ginanjar Rohman sang Rohim netes ka inji anu tos janten putri anu parantos dikuras tina sugri kalepatan sareng kahilapan. Mugi di alam aras para malaikat sumebiar ngabagiakeun ka sugri insan anu parantos saling bersihan dosa sareng kalapatan ka ibu kali rama oge nu janten raka. Mangga kanggo acara salajengna panginten geura siap deui meneng ka pengkeur payuneun bapa oge ngadeg ayeuna mah di payuneun bapa. Geura bujeng ieu tempat anu pokoknya eta tempat siraman. Ibu ngadeg bapak, ibu ngadeg sareng bapak. Oge genjang deui bapak. Candak murangkali ka ieu tempat siraman anu parantos disayogikeun. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Alhamdulillah Neng Pera parantos linggih dina tempat anu parsegikeun nyata acara siraman. Kana panangan Neng kana panangan tilu kali sakumaha ilahar urang wudunya bageur. Sok dugi kana siku
dugi kana siku, mohon ahan. Teras kana naon teh cepil, cepil ahon. Oge teras kana sampean. Sakumaha ilahar urang ngalaksanakeun wudu manawi. Ya Allah, mudah-mudahan ku sucina Neng Pera ayeuna bade ngalaksanakeun 3 kali Bapak, 3 kali siraman ngalangkungan abdas langkung ti payun. Mudah-mudahan Allah masihan ijabah kanggo Neng Pera susena. Mangga Bapak ayeuna ngalih kapali ditu mamah ayeuna nu ka dieu manawi. Ngawitan dina acara anu pokok nyaeta siraman. Mangga ti payun anu bade ngalaksanakeun siraman nyaeta mamahna. Mangga mamah bismillahan, bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwata illa billahil aliyyul adzim. Sok. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, alhamdulillah. Hidup dina enjing dinten bade dilaksanakeun acara akad pernikahan. Ayeuna hidup disiram ku cikembang, ku cai doa kalih ku cai pangjajab ti kulawargi. Insyaallah gelis, mudah-mudahan rumah tangga hidup singtin murahayu mendak kabagjaan dunia akhirat. Sok kahandapna ibu entong sirah wungkul, kahandapna sok sadayana sing limit ahon keun adatna tiris sakedik mah adatna dabongannya kahoyong na kieu kalayan mudah-mudahan aya guna mangkat khusus pikeun Neng Pera anu imana dinten enjing bari dilaksanakeun akad pernikahan. Tos mangga ibu aina ngalih kapali ditu, mangga aina bapak gentos ku bapak manawi. Kadua ku bapak, bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwata illa billah. Nyai gelis Neng Pera hidup dina dinten enjing rek ngalaksanakeun rumah tangga. Sok ayeuna ku bapa disiram heula ku cikembang, mangga sok mohon. Bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwata illa billah. Allahu akbar. Neng, mudah-mudahan kucuran cai kembang tin janten rama ngajantenkeun ahon bakal kasumgatan, mangga sok kana naon oge mangga bapa mohon. Sok kana tak-takna oge kana pengkerana oge teu sawios-wios mohon, mangga. Terus ayeuna ka handapna bapak, kapali handap tah kitu. Ya Allah, ya Rabbi, subhanallah. Dirangkul bapak, anak bapakkeun soal baseuh mah tong jadi alasan. Jung, ku bapak didoakeun pisan geulis, mudah-mudahan hidup sing teu murah hayu mendak kabagjaan dunya rawuh akhirat. Terus bapak, alhamdulillah. Terus mangga bapak ngalih deui kapali ditu. Ayeuna bagian teteh. Teteh sejanyiraman hideup Pera jung ku bapa di ku teteh didoakeun pisan bagernya aon sajabina doa terus dikedalkeun ayeuna di kucuran cai kembang. Mudah-mudahan nambahan ka hidmatan, nambahan ka sumangetan pikeun hideup nu rek ngalaman rumah tangga dina teu enjing. Dirangkul, dirangkul sokeun perkawis basih teu janten masalah nya naon. Alhamdulillahirrahmanirrahim, mangga teteh kaditu. Terus maeni, maeni kaopat maeni, mangga oge siap-siap ka uwa mianah ahan aya ahan ahan. Sok maeni dedehem heula ahan sapertos kana tempat anu suni nya. Bismillah weni, bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Mudah-mudahan sing jadi jampe oge ahon, sing jadi jimat oge timah eni doa yuk. Tos mama ohon sok rangkul ye keponakan urang sok ken dungaken dungaken ahon. Mudah-mudahan Neng Pera sing aya dina kabagjaan mama karitu ahon. Wa mi anah mangga ahon ngalengkah kapali ditu supados teu ieu ahon ulah taga cege kita ahon tah ulah nurutan mah ini. Bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar. Sok jung nyai kuah diduakeun pisan, mudah-mudahan hidup sing bagja oge sing jembar kalayan mudah-mudahan sing tiasa nyandak
bagja pikeun keluarga. Tos ua dirangkul, mohon. Subhanallah, alhamdulillah. Mohon jung gelis ua didoakeun. Anu salajengna ua Uminah, mangga ua Uminah, ua oge sami pangitenna nyanggakeun doa pikeun hidep jung anaking pera didoakeun ku ua. Alhamdulillah hidup araya keneh dulur jeung keluarga. Mudah-mudahan ku aya na dulur keluarga ieu nambahan kabagjaan pikeun hidup ayeuna keur di alam dunya. Bahkan jaga ke daerah dirangkul ibu mohon cokeun basuh mah engke oge garing deui. Aya keneh panginten Bapak Ilham. Pak Ilham mangga. Pak Ilham ieu raka manawi? Raka mohon. Pera ieu kakak oge seja nambihan doa ngalangkungan kucuran cai kembang. Mudah-mudahan rumah tangga hidup turutan kakak, turuhan teteh, turutan teteh. Mudah-mudahan sing jembar salalamina, bahkan sing langkung ling langkung tinu atos-atos mangga. Alhamdulillah sok kakak ulah ragab da ieu mah dulur urang dirangkul, dirangkul kakak mohon. Tuh abe katingali ya Allah Robbi subhanallah. Mamah Tia, Mamah Tia Teom, Teom. Ieu dulur kuring oge Teon nu pernah ngumbar di kidul ngan teu betahin. Mangga sok. Mudah-mudahan doa ti Mamah Tia oge mangrupikeun kulawargi mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Jung pera ku bibi atawa uwa itu didoakeun pisan. Mudah-mudahan hidup rumah tangga cing jembar nya sing pinangi cing kabagjaan dunya rawa akhirat. Rangkul ya alhamdulillah rangkulan ti keluarga sami. Kahiji deui Mahidan, Mahidan, Mahidan bilih katagi jujangji ahon. Oh keur masakeun we atuh mohon pangitan terus di wakilan ku sadayana. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Panginten terakhir panginten simkuring ahan Bapak Irma anu mandu acara ieu punten neng pagirnya seja masikin cai kembang kanggo hidup. Mudah-mudahan nambihan doa ti ibu Rama kali kulawari sadaya kalain mudah-mudahan hidup sing najung umbur nabat bagja jaluh balai par rezeki kalayan mudah-mudahan ayah dinarina Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah la hawla wala quwata illa billahil aliyil adzim. Tos bagir. Alhamdulillah acara demi acara parantos dilaksanakin ayeuna panginten tah ieu mangga neng ngadeg bagir gelis ngangga ngadeg ahon didinya weh linggihna didinya tambah teu eta ting tambah teu kotor ting. Dek. Ieu aya sinjang. Ieu aya sinjang tilas siraman bakal calon pengantin istri Neng Pera. Ieu sinjang bade dialungkeun. Ieu sinjang bade di sawerkeun. Ahon, sok kasaha wae nu kenging, mangga kenging kusaha wae tiasa di tanah kabumi. Mangga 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 sok ti ditu neng tong ka ditu teuing neng ti palidi di tengah-tengah panginten di tengah-tengah ti palidi tah ti akang juru foto mohon bade kaluhur mangga bade ti luhur mangga sok kumaraosna bageur sok kumaraosna nya ahan pamuncuh pamunah naon anu parantos janten tadi panginten pangcalikan bari mengker bageur ulah ambe ti katingali kenging kusaha bakal kusaha oh ulah jantan acuan eta mah saha anu ngengingkeun panginten milik rezekina ohon tilas panjeraman Neng Pera eta panginten mangrupakeun milik rezeki anu kengingna mangga ibu mayuna kepengker ka dieu tah sami sok bismillahan nedak muncuh munah panginten ieu nyawerkeun panginten atawi ngalungkeun tilas siraman Neng Pera. Atos, siap. Satu, dua, tiga, dong. Mantin kenginna, kirang lepas kan tina naonnya. Mohon alhamdulillah. Neneng, mangka ngawayun di kadie bager. Bapak diapit kene ku bapak. Yuk, urang ngadoa pangitin ka Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma sholli wa sallim wa barik alain amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan naimin, hamdan sakirin, hamda yuafi ni'amah wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi liwajhika karim wa adimi sultani. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a ma baina bi khair. Barakallaka wa baraka alaika wa jama'a ma baina bi khair. Barakallaka wa jama'a ma baina bi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Pamudah-mudahan Neng Pera dina dita enjing bari ngalaksanakeun akad pernikahan sing aya dina lungsur langsar ulah hayang halang harungana naon kalayan pamudah-mudahan Neng Pera resres janten panganten anu sakinah mawaddah sareng warohmah. Aya saweran mangga wios di dieu we sok ngon di dieu we geus di dieu awurkeun ka ditu mohon sok ieu Neng Pera sanes bade ngawar-ngawurkeun harta banda nembung ieu mah manawi janten pawit kanggo anjeunna rek ngalaman rumah tangga ngalaksanakeun rumah tangga dinten enjing kalahan mudah-mudahan aya guna manfaat pangitan nya engke mah sing ageung sing seueur nya ahan sok bismillahirrahmanirrahim sok bismillah bae mohonkeun tek dah di kudang kidungan atuh ku itu om ku ibu ramana ku ibu ramana tong ku nyane la ilaha illallah geningan geraheun neng sok nyandak neng bapak oge nyandak. Bapak oge nyandak sok mohon ku bapak ku sadayana tuh kepali ditu pur enjing anu langkung ageung mah kitu nya ayeuna mah pangitan sabagian wae pangitan tah alhamdulillah hirup alamin acara demi acara dina acara siraman ieu parantos dilaksanakeun kalian pemudah-mudahan Neng Pera utamina mah sing ginanjar kawilujengan tiwiwit ayeuna deui ka enjing ngalaksanakeun akad pernikahan aya dina lungsur langsar teh aya halungan naon mangga bapak minangka ieu kana janten putri gerap bopong murang kalih ka lebet bumi upami tadi mah digenjang ayeuna mah dibopong mangga kieu teh pak moal dikitu we sok mangga tos tos ageung tos dewasa mohon ke alhamdulillahirabbil alamin mudah-mudahannya ahon Neng Pera sok ahon sing aya dina kalungsung langsaran bade ngalaksanakeun rumah tangga mah mudah-mudahan Allah marengkeun kana mah pangsa dan hidup utama nama keluarga sareng ibu kali rama sakitu kapiatur bilahi taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.